pernah kawin jeung bujang ngan 2 poe modal tah. Lan aci susuna da kalaluarsa. Ada ai pas ditoong. Nya encep. Dijong ngamek ka baten heuleuh si anjing cenah. Cas cenah kitu. Meledak beutut. Urang teh dapat ngopi. Ngopi teh sareng si kopi ya nya hari ngopi aya hartosna ngobrol bari ngacapi kurang eta heula silaturahmi urang sapah heula. Oh kitu kumaha barudak dak dalamang barudak sadayana sarareha gitu ngopi barudak bari ngacapi ngopi nage gitu ngopi ngobrol bari ngacapi. Kopi mana tuh si Amu kemana bah si Amu ya cenah mah ngopi tapi teh kopi na kan si Amu bagian ngopi aduh bagian ngopi kepak pipeke dapur alah kumaha atuh tamu gitu nya. Atuh Amu ulah kadi itu jalanna atuh Amu atuh kan dia mereka mana di Amu menawi jadi dia balik dia aduh tah si Amu nya Amu di dapur Amu karena Amu di dapur nyuguhan ngopi nya di kamar di dapur atuh mau males kolot di mana we pijiran tah eta aduh Gusti nu agung Cep ya cai we nya tadi dia mah kieu geuning tadi mah kanggo siapa caina alah spesial tadi cangkirna abahnya caina mah tacannya naonana abi teh abu teh gaduh kulit jagong alah di mana ngamel jagong teh di mana nang mau nang ngasak menang ngasak meureun sok atuh ngasak mah jung cokot atuh gubug jagongna gubug cana keula ka dieu gubug ulah lila teuing kedah aya lalawuhna cikopi oge cikopi jeung cikopi tah kitu ayeuna ieu kopina tos aya kacapina tos aya teu geuning ieu asep aduh ama ate ieu ambu teh nya kulit jagong di mana cenah jagongna menang ngasak melak teh kitu nu tetangga dirorot aduh Gusti nu agung dirorot nu tetangga atuh meureun ngamak du gablegna euy we digantian keun bae atuh sok atuh aya kene Gusti aya kene aduh ieu lalawuhna teh nya aduh si Amu meuni motekar sagala dijieun heueuh naon eta teh kueh naon tatanggi haja nya kamu teh tadi dibere mau ge teh dapur aduh eta si Amu meuni segala kada demes alah kan itu kada dapurkeun alungkeun di dieu Amu ye urang ngobrol sakedeung abah ieu mah jimat ngapung bah jimat ngapung eta gampangan ambu si Encep aduh minta tamang ambu abi hapunten ambu ieu sok linggih heula salah tadi atuh dasar kolot kumaneh barudak bedegong ya barudak dasar atuh cing teh kumaha cenah abah teh teh geus kolot Cep abah teh ari kana kacapi resep ari anu nuluykeunna eueuh kitu ieu teh ieu tah barudak matak barudak teh kudu bisa nuluykeun tapak lacak karuhun urang di antarana budaya urang ngacapi nuhun kudu daek nuluykeun ieu teh ditinggal karuhun urang kitu nya bahnya laras aya generasi nu salajengna eta si abah mah sakedeung deui oge bubur abah mah Cep amu nemrong nya si abah mah sakedap beli dicokot kusaha dibunut rahayu dicokot kudu bawa hutang kada abah mah hutang na ge namru jangan amu bener jadi jana keun bae sugana payu keneh atuh nu ieu teh seueur ka jana bolong teh ieu tah ieu jana bolong teh bolongna kunaon kamari oge pernah kawin jeung bujang ngan 2 poe modal tah lan aci susuna da kalaluarsa tong dibejakeun eta mah si Encep dah kamu isi jadi tulisan expired begitu aya kitu aya aduh ya mah
Baik. Nuhun bae ieu. Tapi teh tepi-tepi teh di mana Encep teh? nya ieu ngalangkung aya si Abah. Nya Abah teh sugan we masih ngopi gitu. Oh gitu. Nya kebenaran Abah teh aya gitu nya. Eutik-eutikeun we mah jagong menang ngararangkeun amun teh. Aduh kasih aduh. Ari amun mamaklum di sekolah kacangkeun. Alah di sekolah bae suku. Ai kaluhur kewanitaan ai kahandap satpam. Apa nih teh menang ngarehab Abah teh. Boga amu teh menang ngarehab. Ari amu mah kan abi teh. Wengi. Nya ari wengi jadi abu, ari siang. Macul. Ambil bejakeun. Moal atuh moal. Encep disambil Aduh, no disambil. Kita asli teh. Asli. Kopi. Menyak di peluk jagung. Asli. Ya asli ada bae. Anu plastik gak aya. Aya. Urang cobi asli teu. Nah, cobi ya. Mantap barudak kopi barudak ieu tuh. Gitu ieu kopina tuh. Aduh, kopina ge cap teko. Teko naon? Teko na kemang. Saya kieu Pak. Kumaha. Kamari teh abi nampi wartos nya Abah teh hoyong ngabuktikeun yen anu tos dikubur teh 7 lengkah cenah cengkat deui. Eta kumaha caritana teh kieu eta teh. Sikan kumaha Abah? Ari Abah teh penasaran da cek ustad gitu soteh. Cek ustad gitu soteh. Lamun urang cenah turun ti makam 7 lengkah bakal cengkat cenah mayit teh. Dasar Abah bontongor di Polongoan ku Abah teh kuburanana teh segede kieu tah. Nolongon teh. Ai pas Abah geus dihitung 7 lengkah balik deui Abah teh. Nah bener henteu cengkat gitu. Ngabuktikeun ai pas ditoong nya Encep Jojong ngamak Abah teh neuleuh si anjing cenah kitu. Saha teh? Asa kuburan. Mayit jero. Nolol Abah teh. Sigana mayitna urut preman. Jika nama malotot Abah teh naon heuleuh cenah sa anjing betul lagi keripuk teh. Kitu malotot teh nya malotot. Ya Abah kumaha tuh? Cek Abah teh punten we atuh mangawe sing raos teh. Di alam baka sing raos sing teh kitu. Cek Abah teh mau da merenang sarare ge bakal kitu merenang teuing heula sahana mah. Nuhun alasan eta mah tanya. Urang mah muka wasan kapungan dasar gua teuing nya ayeuna Abah gitu. Ulah ayeuna uwi ka Banjaran. Hujan cenah hujan toh ka Banjaran. Ieu hujan kieu di Papaes nya jagong cium kopi panas. Laras. Ayo kopina teh tiasa dieureut ya teh. Biasa angke we ambu dios anu ngawangkong we. Ngawangkong heula. Abahnya nya sok atuh. Kan ieu mah judulna oge kan kitu ngawangkong. Itu atuh meureun nu ieu tah, nu ieu Abah. Eus. Seger itu. Salah. Keun bae teh. Iya. Kumaha? Sin Cep ada nyareos nama teh naon Cep? Cep Dia teh nya. Ya apa cing kumaha. Judul lagi ngopi ngawangkong bari ngopi bari ngacapi bari ngopi ya geningan teh ya namanya ngawangkong we keun ngacapi nama da nya barudak oge nya kayak waktuna diajar urang aya budak Abah ge segede kieu yang diajar ngacapi teh terus nya cek Abah teh sok diajar jangan ngacapi nah ditempo dikakat dijieun kanang Japati aduh ci teh apa nih mah kan kecapi mah di laanan kawatna teh di Polongoan dijieun kanang Japati aduh motekar jang cing teh yang bisa tah gitu heuh bisa ngaruksa cek abi kitu nya Cep bisa ngacapi bisa abi mah tukangna bener teh tukangna takolan gitu takolan kan bisa ngacapina nama anggar tukangna model ka ambu ambu cenah biasa ngacapi tong ditanya si ambu teh tong ditanya rek disaeun si ambu Pantang ditanya. Sugana urang ngacap di ujug-ujug. Aya nu mere iklan. Eta iklan martial. Materialin martial atuh. Ai martil mah panako gede. Betul goong.
Ari matri lihat masalah di Pak menang atuh salah seetik mah menang itu jadi masalah mah heureuy itu jadi masalah nya anggapnya ngabodor pertanyaan tak gitu kembah dah geus kumaha bah mah aya iklan kan aya iklan teh ieu mah latihan lamun engke aya naon iklan ti materialnya toko bangunan kumaha bah tah dina toko bangunan teh kieu sikan kumaha bisi bapak-bapak ibu-ibu bisi bade kuriak awak kurubana beak lain kuriak apa ngaranna ge karuriak bili pergi bahan bangunan entong tebih-tebih anu caket weh balanya mah rek meser kayu paku kenteng batako cileuh segala rupa aya di dina aya komplit kumaha ieu kan acarana teh ngopi nya ake tiba-tiba ieu teh naon toko bangunan teh merek kulu batako tah wayahna si amu bagian anak eta mah kudu batako masih nangasaan lamun hipu meureunan gayem lamun hipu mun teuas lain sa bagetkeun da hulu abah eta tadi nya tadi kamari lah hilap deui aya ambu atawa abah gitu pernah ngadongengkeun anu ieu ningan naon budak awewe anu sok susulumputan jeung lalaki kumaha eta teh kitu eta teh jeung indungna deui kumaha eta teh kieu eta abah ambu nu boga dongeng eta teh amu mah caritana ti abah eta teh si amu teh caritana baheula teh boga budak parawan geningkung si amu nepi ka dikunjurungkeun ka sumur haritana kieu awewe teh eta budak teh hahadean hahadean ti kumaha hahadean teh itu barudak teh apaleun nu barudak nu baheula mah hahadean teh mun ayeuna mah hamilan PDKT pendekatan heula barudak ena non pacaran tah eta ari baheula mah hahadean heula baheula mah hahadean gitu hahadean baheula mah hiji mangsa anu hahadean teh si lalakina teh si amu teh teu satujueun teu satuju amu ka budak eta teh nya mun urang mah kabogohna lantaran naon eueuh gawena teh aya we di mah abong ceuk manehna teh heuh da bae cenah da abdi mah putra mama alim usaha gitu gawena nukur moto moe tongong gitu tah ari geus kitu teh nya hiji mangsa da anger ngajangjian teh jam 5 sore manehna teh jam 5 sore jam 5 sore malam minggu cenah teh hiji mangsa ku si amu teh dirorek teh mah atau diroris ditingali ditoong ditoong di mana di pipir air ditoong teh di pipir teh nyata anu satujueun si amu teh lalakina teh naonan we teh heuh mun baheula mah sebut teh tinong ayeuna mah apaleun barudak ayeuna mah tinong tah kitu tinong heeh tinong eta teh tinong eta mah timang atuh eta mah ieu mah tinong zaman baheula mah tinong acan ayeuna mah heuh pacaran we kitu meureun ari baheula mah da bahasa baheula mah beda jeung ayeuna mode ka pasar oge mawa kantong padahal baheula mah mawa kolaning kolaning tah ieu teh disebut teh kolaning ieu teh kolaning baheula mah ngaranna teh lain kantong kolaning sugan teh nu kieu teh koja barudak koja mah wadah lauk beda deui paingan ieu kamari nu tetangga disingka ku kolaning gitu kumaha ku kolaning nya kumaha maksudna kumaha kolaning kumaha rame jadi cerita ku teu ngarti sok tahu mun zaman lain mah sotoy kan kolaning teh barabana ku juput gini muning apa meureun aduh bisi nu agung pedah make kolotok
kolotok. Jadi kolaning. Kolotok, ai kolotok teh tai hayam. Ti kocok eta mah. Salah dewa. Salah deh Pak. Ampun. Ya, kumaha. Eta tulikeun heula eta dong. Kan ditulikeun deui teh. Tah, kitu teh kana teh. Nya. Heeh. Tadi teh syarat mana? Syarat mana? Syarat naong. Syarat sareup. Syarat hareup. Naong. Di toong teh keur ngobrolna teh meureunan si bilik na teh si kamar di polongoan segede kitu tah. Oh. Jadi harewosan. Awewe na ti jero. Awewe nanti jero, lalakina ti luar. Da sieun kapangih teh aku si amu. Bener. Teu meunang asup ka imah. Tah hiji mangsa manehna teh geus janjian meureun cenah malam minggu engke sore jam 5 rek ka dieu. Kadengeun ku si amu. Ai ceuk si amu keun sia cenah. Mangkaning ke malam minggu jam 5 si eta teh pasti datang deui. Gitu. Nah, eta mah teh anta parah jam 4. Jam 4 rek ka jam 5 nya. Ya. Jam 4 teh si nyai teh dititah nganterkeun dengan sangu kana rantang satiir. Keur ka bibina harita teh. Nah belut satiir. Satiir da baheula mah ditiiran rantang teh. Nu belut. Ari mah henteu anu mah teh ditiiran, anu mah rantang teh di Ginjingan. Terus di Kolaningan. Terus kumaha tuh itu? Tah, geus kitu teh. Caritana si nyai teh idit nganterkeun rantang. Ya. Tah, pas jam 5 tan janjian lalakina teh di luar teh. Wik wiu zaman baheula mah nih ngabejaan heula. Teh kodeuna. Heeh, ari zaman ayeuna mah prikitiu. Ari ayeuna mah wik wiu. Ayeuna mah wik wiu gitu. Ai saya mah teu bisa kitu. Kumaha teh? Ting swing. Ting swing heuh da tuh. Ompong. Batak ulah kita Tahu dibejakeun deui. Badannya nanya itu pamalian. asli ya asli. Barudak kurang gulung. Kalau Aduh, gawat ya mah cilaka euy. Aduh, lumayan. Ari geus kitu teh. Beta seret kumaha seretnya. Jadi ngaco teh para ruguy Aku diganggu aku. Jadi Barusu nya. fokus. Oh heeh, geus meretana mana teh datang. Da kulantaran si nyai mah eueuh, dititah ku si amu. Teu antapar eta si amu. Nyokot lipen setip kana leungeun di beureuman kita. Tuh lewat teh kana bujur dikitukeun tah. Alah. Alah. Terus Tah ais kitu kan di bilik teh melongo. Bilik teh melongo ditongengkeun kana bilik dikitukeun tah. paranti eta teh Kitu tamu. Dikitukeun tah. Kamu keun. Ari geus kitu teh. Ari geus kitu tah harewosan. Duh, meni beureum-beureum teuing lepen setip teh. Ceuk lalakina teh. Padahal bawa si amu. Ari geus kitu teh. Terus ngadeukeutan. Meureun si amu teh hitut teh tarik. Ces cenah kitu. Ai sugan manehna teh lalakina teh, sugan teh. Gitu. Nah, ai pas udah wios da teu aya sasaha cenah. Wios da teu aya sasaha bari kieu. Padahal eta teh bujur geus cium. Acan. Pas gitu, sok atuh anu mah cenah urang ngadeuketan. Aya dikeutan, dicium. Meledak boy hitut. Meureun si amu teh hitut bari ces kitu teh jigana. sugan teh parfum. Lah ya sugan teh parfum apa teh hitut. Bari beureum bari dicium. Biwirna teh atuh beureum coba bu hitut. Cenah ieu parfum naon? Padahal lain biwir si Neng, bujur si amu teh nu peot. Aduh. Tapi masih untung, Bang. Nya kumaha tah. Masih untung teh jeung bukur. Nah, neng ongkek. Alah, oke abah ning ngupingkeun eta mah nyaan. Asa lalakon abah baheula. Guluh. Nih guluh. Bener. Asa lalakon abah baheula.